Nggoning unggulan macet anu remen karandapan di leluwak Jalan Waringin Andir Kota Bandung, petugas Satpol PP kewilayahan diwawagan ku pedagang kaki lima ngaruak sajumlahing lapak PKL di sepanjang Jalan Waringin. Jaga eta lapak PKL teh bakal dibongkar pasang, serta izin dagang bakal dilarapkan ukur dina wanci peuting sarta kudu bersih deui jam genep isuk-isuk. Mangpuluh-puluh petugas Satuan Polisi Pamong Praja atawa Pol PP kewilayahan Andir diwugan ku padagang kaki lima ngaruag sejumlah lapak PKL anu ngadeg di sepanjang Jalan Waringin, Kecamatan Andir, Kota Bandung, poe Kemis berang. Eta ketak ngaruag lapak teh dilakonan satu tas aya kasapukan antara pihak Kecamatan jeung Himpunan Pedagang Kaki Lima atawa HPKL Andir pikeun ngabersihkeun deui kawasan zona kuning di sapanjang Jalan Waringin. Camat Andir nandeskeun jagana sistem lapak PKL di eta lalawak teh bakal dibongkar pasang. Para PKL kur diijinan daragang wanci peuting tur kudu bersih deui tabu genep isuk-isuk. Masih bersama mitra kami, para pedagang HPKL, khususnya Jalan Waringin, Pasar Andir ini, kami ingin kembali berkomitmen untuk menetapkan MOU awal ketika Jalan Waringin ini ditetapkan sebagai zona kuning, di mana di situ ada penetapan waktu untuk berjualan. Dan pada hari ini, kami kembali ingin menegaskan kepada rekan-rekan kami, mitra-mitra kami, para pedagang kaki lima, untuk tetap memegang komitmen itu. Sejeroning itu, Ketua HPKL Andir ngarojong ketak kecamatan bikin meresihkan di zona kuning di sepanjang Jalan Waringin. Pihak Nauge geus ngalakonan koordinasi jeung kecamatan dina netarkeun tempat neundeun lapak PKL anu geus dibongkar kukituna bisa tembong rapi tur teu ngabalukarkeun macet. Otomatis memerlukan lahan. Tahu sendiri kan lahan ini sempit lah ya, kalau di pengurus itu berusaha mencari lahan untuk penempatan bongkar pasang tenak. Zona kuning di sepanjang Jalan Waringin anu bakal steril deui dipiharep bisa jadi bongbolongan di nangungkulan macet anu remen karandapan balukar heureutna lajur jalan kulapak pedagang kaki lima. Yuana Kurniawan, Bandung TV.